kasih saya ucapkan kepada yang bertepuk tangan. Saya doakan selamat dan masuk surga, amin. Dan kepada yang tidak bertepuk tangan, saya tidak bertanggung jawab. Oh, baiklah hadirin, saya di sini ditemani oleh seorang anak yang baru berumur 8 tahun kelas 2 SD. Dia akan membawakan lagu-lagu barat, Melayu, India, Mandarin pun dia bisa. Inilah dia Asep, tepuk tangan buat Asep. Kalihungkul tuh bapak-bapak, ibu-ibu geseun. Selamat malam ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian. Perkenalkan bahwa Asep di sini bukan orang luar. Hah? Asep di sini anaknya Haji Ahmad Haidar. Asep, Pak Kades saya teteh, menye Pak Kades semoga budak seperti dia. Pak Kades ganteng, menye. Nya, cenada Asep suruh mami cenada gitu. Mami naon? Mami Ahmad. Ah? Apunten Pak Kades, apunten. Ih, amit-amit teu budak-budak seperti ieu. Ih. Kumaha da anak angkat sih? Oh, anak angkat ka harti. Lamun anak angkat mah ka harti. Cicing atuh meni guma Sep pisan. Sep. Asalna Asep sakola di mana? Asep sakola? Iya. Mandi di bapak deh tak yang muhun nyaknya naon ari TK teh nyak teh kotok taman kanak-kanak ese taman kanak-kanak ngerakun pisan kita di Bandung hilang sinten nyak hilap wae aing abdi berbahasa Sunala yang baik isin punten abdi tos dari Los Kasan ka mani ka abah apa kunaon hilap wae ulama ke euy. Ulah cenah. Atos di TK ka mana? Atos di TK mah ka SD heula, Bapak. Oh iya, sae acukna ge SD. Ku tinggal ku sia. Ku abah. Abah. Ilah bae aing. Abdi. Naon SD teh? Sekolah dangdut. Sekolah dasar. Ranking sabar. Ranking sabaraha? 27. Hari di kelas aya sabaraha urang? 27 urang. Belak meni pangpangeureun mah. Pinter kumaha? Cenah Asep mah cenah lamun geus ka SD teh cenah kudu dituluykeun deui sakola teh. Heeh, ka mana cenah? Ka Madurasa cenah. Madurasa. Heeh. Sakola agama madrasah eta teh. Madurasa dinaon madurasa? Madrasah. Oh Asep sekolah agama. Oh, salah wae dewek. Abdi. Abdi aduh. Sep. Asep sekolah agama. Asep sekolah SD. Pasti belajar agama, belajar bahasa Inggris diajarnya. Nyaho atuh diajar atuh Asep mah di sekolah agama mah usuk ngadonan. Naon ngadonan? Nyang nyanyi. Nadoman. Nadoman. Oh, mesti diganti. Henteu ah tibaheula ge nadoman mah ganti. Asep mah bisa cik, bisa dia cikan sok ima baetun jendela subakun pantopapun lakunnya sama kesabun rambutan kunun anu hidung
jadi ngacapruk ka ditu. Na atuh kumaha eta teh? Ari mimitina bener, cik ayeuna nanya mun bener-bener asep sakola agama. Atuh. Cik, bahasa Arabna bubuahan. Upami, bahasa Arabna bubuahan. Heeh. Canda kawalana tina al. Al. Naon? Alpukat. Nah, alpukat. Ya asal al nya. Teu aya al kadu, teu aya di darat. Cik, ari sama bahasa Arabna. Sami eta teh tina al. Heeh, naon? Al-ketip. Al-ketip sama kalender. Sami eta teh. Heeh, naon? Al-menat. Cik, ari ayeuna lapangan lega. Lapangan lega. Nya tuh sarua tuh. Naon? Asa lega alun-alun ge nya. Nu hese yeuh nu hese si Asep. Cik. Nu hese aki-aki naik tanggal kalapa. Kebut murag. Naon basa Arabna? Eta ge sami cenah. Kumaha naon? Allah mudar. Hah, sok abana wae si Asep mah. Cik basa Inggris. Nanya basa Inggris. Sok Indonesia. Ulah make sia. Sok mana wae. Bahasa Inggrisna roti brut. Benar gitu. Nyatu bahasa Inggrisna roti mah brut. Cik lamun rotina dua. Nyatu brut-brut ya. Lamun tilu rotina. Nyabrak brut-brut atuh. Hah? Si Asep mah ucing bahasa Inggrisna. Lamun ucing bahasa Inggrisna teh cat. Catnya ucing. Lamun ucing na dua nyeket-ket atuh. Lamun ucing na tilu ket-ket-ket atuh. Asep mah pintar. Cik ayeuna bahasa Inggrisna bapak nyepader atuh. Ari ibu nyemader. Cik ayeuna bahasa Inggriskeun bapak jeung ibu ucing-ucingan. Hah? Sok bahasa Inggriskeun. Sok ka mana we? Sep. Mau nyanyi ya? Nyatu Asep mah terserah ente atuh. Ah. Abah mah terserah ente. Ya terserah Asep teh langsung siap. Hei. Abah. Abah siap. Rajin dan cermat. Cermat. Semasa aku bayi, aku diberi ASI makanan ragaji. Makanan bergizi. Bergizi dan imuni sanusi. Aduh, Sep jangan pakai sanusi, Sep. Imunisasi aja, Sep. Imunisasi. Berat badan. Di tengah halu. Alah, orang di tengah halu pejet. Posyandu. Oralit nepi ka juralit. Oralit. Oralit. Orang pihakan barit. Aduh si Asep nih lagu nepi ka pejet gitu. Usah dek yang ingin dipapatahan apaan? Usaha. Masak apa yang ingin dipapatahan? Usaha. Apaan kusia? Ah. Tuh nu mamatahan lagi Pak Geger. Pak Geger eta teh ketua komunitas. Jeung mamatahan teh bener nih. Cik Sep lagu ieu lagi. Jeng saha? Jeng Haji Ahmad. Jarang Pak Haji Ahmad. Salaman Asep. Terus kumaha? Tapi Asep malu. Salaman sareng Pak Haji malu. Oh, malu tidak bisa memandang wajahnya, Pi. Aduh Asep salaman sareng Pak Haji Ahmad malu tidak bisa memandang wajahnya. Habis yang dipandang apanya? Batu alina, Pi. Hah? Si Asep makana batu ali. Engke tadi ge pan jeung Abah ngobrol di ditu. Engke keur Abah mah cenah batu ali teh.
duka rek satreuk marena teh. Sep, ieu lagu naon sep? Pada hari Minggu. Cicau. Pada hari Minggu keterut, ayah ke kota. Naik jangan istimewa, duduk di muka. Duduk samping pak kusir ke seberat bujur kuda. Prak-prak-prak-prak-prak-prak-prak suara bohong kuda. Alah, si Asep lagu nepi kajadi para rejet itu. Sep, si laguna lagu, lagu nu ayuna dengan. Oke, olah semalai jidoi. Hayang naon deh, lagu naon. Sep, taroskeun ka Pak Kades, kepala manusia mah di mana-mana ge satu. Angka sama dua. Satu. Dua. Taroskeun ka Pak Geger satu. Angka sama dua. Mana? Ya hiji. Mana hiji deui? Tayo hiji. Ah, si Asep mah sok ka mana wae. Sep, lagu India nu make muter lagu India mah sep. Lagu India make muter India mah. Siapnya? Joget. Nya joget nu make mui dengan. Mui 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 Biar goblok. Ah, sok kemana wae sok. Nonton ari si Asep. Asep, kene nu riweuh mah nu nonton. Nah, ieu mah. Ulah. Ulah. Alah, ampun. Meni milu riweuh. So. Tujuh deka. Toye jana sana. Diwana sana abyaha seke hajae ham teriba homme merjae dunia merecet kune sok goreng tungtung nasi apa bisa atuh lagu India mah lagu naon atuh lu bisa kune. Anu naon? Nganu hamil duluan. Oh, sisok. Yo. Yo. Ku hamil duluan, sudah 3 bulan. Gara-gara di asaan ku tujuhan. Meningi nak pisan, hamil ku tujuhan. Meningi nak pisan, hamil ku tujuhan. Sekarang Allah ya, siasatnya. Ngerakun kita Tara abah mah Tara kita ah, panggung bagus abi itu mah naon? Apaan gus abi itu? Ah, maha sok lagu naon bener sep lah lagu Sahara sep Sahara anu di Malaysia? Iya siap kan? Yu Sahara kasihku bersamamu mengenang di hatiku Sahara Sahara sayangku terukir indahnya bersamamu jalinan rasa rindu menggebu di hatiku Sahara. Oh, Sahara.
Borora ah sukses. Mun nya sahara jadi kana Abah Dukun kumaha teh? Atuh keun bae tuh. Heuna lagu sahara jadi kana Abah Dukun. Apan sahara mah teu damang. Sahara teu damang. Heeh. Naon? Teu boga duit ka rumah sakit. Jadi nyatu ka dukun we. Ubar ka dukun. Apan boga panyakit atuh? Panyakit naon? Lemah neuneut. Hah? Sok ka mana wae sia sep. Sep. Mana ya? Iya mah mun sahara sahara, lamun Bah Dukun Bah Dukun Bah Dukun mah sok. Abi jadi kudu nanya Bah Dukun. Nya sok. Bebari lamun teu tadi ulah sahara. Nya sok. Bah Dukun tamu kehormatan. Bah Dukun tamu istimewa. Bah Dukun saya cinta Anda. Bah Dukun sayang semuanya. Asep sok ka mana wae. Sep, namanya teh aya nu nyuhunkeun. Heeh. Batur jadi pongan teh ku ieu geuning kenang tadi. Kacapi sep, cenah kacapi nu Sunda sep. Jadi urang rek naon ieu? Kacapi Sunda cenah. Sok engal sep, engal sep. Lapor. Heeh. Bawa kacapi teh digubuk. Dibantun. Dibantun. Sok ka mana wae. Rumah Sep itu si Asep. Jadi ayeuna teh urang teh rek jaipongan. Hah? Siap, jaipongan Sep. Engke heula, ke heula atuh musik mah gencar. Nya. Marutana. Ibing nu kadua. Nu kadua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.